Nitah anak ka pangajian kumaha mah bari cakuran pan bapak panan urang mah ieu lain kitu nitah anak ngaji tawan ti magrib. Heh dia. Magrib teh kareng kuliah. Ngaji dia ngaji kadu karo hadir itu ngaji. Ngaji dia ngaji ditunjuk mah irung anak urang. Eta anak urang karena mere jempol pan ka urang suit. Bapak mere curug, anak mere jempol, menang mana? Menang anak lah. Ngalelece. Berhubung dibere jempol, kurang ngajar si bapakna dia ngalunya ka aing di Ngaji dia ditonjok dia ku aing. Kumaha cik anakna kumu bima energi rosok, rosok. Kunaon sababna urang mah teu bisa nyontoh akhlakna goreng, akhlakna goreng. Eta cap jempol mangga begitu mah. Geus eueuh cawadeun eta mah. Dunyana loba, agamana ngarti, akhlakna.